Cek anu di kanaraka kente Gusti, ai abdi didamel ku Gusti kusaha ku kaing. Ai abdi hayeuna dimasiatkeun kusaha ku aing. Pada tu abdi di kanaraka keun kumaha aing wae? Gusti pan kitu amat. Eta kumaha aing wae aing mah pangeran. Tapi abdi nuntut keadilan Gusti, ari itu si itu teh disolatkeun bae ku Gusti di dunia nangsa. Nang aing hajunya na ngaji bae nang sanang aing. Hajunya na boga harta daek sodako nang sanang aing. Haju ku ari di ka sorga keun nang sanang aing. Atuh kunaon abdi teu dikitu kan? Kumaha aing bae bego? Teu bisa Gusti. Teu bisa cagana. Tetep abdi nungtut. Baheula kunaon abdi teu dikitu kan? Jamerin abdi lamun dikitukeun mah daek gaji daek salat atuh bareng abdi ge dikasorgakeun. Nggih. Tetep abdi embung kana neraka Gusti panas. Panas. Bu. Malaikat ulah loba omong tetep kana neraka beseun geula. Putuskeun heula. Allah teu adil. Tetep Allah ieu teu adil. Lamentak di dieu diberian. Wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh anu maha bijaksana di makhlukna. Didamel nu jangkung, didamel nu pendek, didamel nu putih ku Gusti, didamel nu hindeung teh ieu teh bijaksana Gusti Allah. Nu ieu mah dagangna maju, nu ieu mah dagangna mundur, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Nu ieu mah jadi sugi, nu ieu mah jadi susah, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah ma al-khabiru anu maha uninga. Dibawa tinihim kajrona sakumaha nyahona kana zohirna bae. Tetep abdi nungtut ka Gusti kunaon make jeung abdi dimasiatkeun. Sakitu bae abdi. Kok dulur abdi tatangga abdi mah dikasorgakeun? Ai abdi dimasiatkeun kunaon? Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadi. Wa yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa yamsaska bikhairin fa huwa ala kulli shay'in. Ayat ieu kadedengikeun guru kula waktu keur ngaji talak di Cipanas subuh jeung magrib di wirid yeuh. Jeung ku para kiai-kiai nu sanes ayat ieu teh ayat anu isyarah nuduhkeun kana katauhidan Gusti Allah. Urang lamun sering-sering maca ayat ieu bada magrib tilu kali, bada subuh tilu kali, jadi kuat iman urang jeung boga keyakinan anu tinggi. Nah, ieu ayatna entek ieu mah kitu ayahna dua ayat ieu mah talar. Jang bawaun engke urang pae. Abeh urang boga keyakinan anu mantep ka Gusti Allah Subhanahu. Ieu urang nu mantep kos lalayangan hirup teh teu boga keyakinan. Kurang keyakinan. Pelebah rezeki kurang keyakinan. Pelebah nasib-nasib ia kurang keyakinan ka Gusti Allah. Dan numentak ayat ieu mun kurang dibaca ieu hikmahna nambah keyakinan ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu alamu bimuradihi. Wa iyamsaska lamun Allah ngenakeun ka anjin Muhammad khususna bidu
nadarat balain tegesna cocoba ti Gusti Allah kamaruddin seperti gering wa fakrin jeung fakir jeung sajaba-sajabana fala kasyifa lahu illahu maka moal aya nu bisa ngaleungitkeun tina musibah tersebut cobaan tersebut kecuali lu bisa ngaleungitkeunana nu mere cobaan eta yakni Allah subhanahu wa ta'ala. Suka jero hati orang itu dah cili orang teh di pasar aju asup ke jero hati orang Allah anu bisa ngadengekeun nu ngasopkeun engke di pasrah kedai ka Gusti Allah narima jeung teu narima nana kada pituduh lain urusan urang lain urusan kiai urusan Allah. Jadi berarti eueuh anu bisa ngaleungitkeun kana cobaan. Eueuh nu bisa ngaleungitkeun kana musibah. Eueuh nu bisa ngaleungitkeun kana balai kecuali Allah. Jabalaina ge meunang ti Allah. Dicontoan gering. Urang gering, gering menang saha? Menang Allah. Aya nu bisa ngaleungitkeun gering, moal aya. Cenah dokter, dokterna ge paeh. Paeh dokterna ge. Cenah dukun, dukunna ge modal lain paeh deui. Eueuh nu bisa ngaleungitkeun musibah kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Urang dibere musibah fakir nang saha menang Allah nu ngaleungitkeun fakir ku ari urang jadi sugih nang saha nang Allah nu mantak ulah sok ka gunung kawi iye lamun geus urang pungkal pengkol tauhid urang nah bahaya engke di akhirat nananjak 1000 tahun turun 1000 tahun nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim masyaallah. Nemahkeun hati urang. Urang ti eueuh ka aya nang Allah, ti aya ku ari diurus ku Allah, imdad ngaranana meunang Allah. Ta ku ari diurus ku Allah, aing disehatkeun ku Allah. Piceun sehat ka Allah, gringkeun nang Allah. Cagerkeun deui nang Allah. Ku ari sugihkeun nang Allah. Cabut ku aing hartana. Susah nang Allah. Begitu susah, cabut deui kasusahanna, sugihkeun deui meunang Allah. Takeur ngaji bener. Masyaallah. Bener. Mulai kuari praktek. Boga modal dia 10 juta. Dek, ngawarung. Sanggesa ngawarung, beres dipinuhan warung. Leuleutik kanan 10 juta. Seminggu, sebulan, 3 bulan, rugi. Sial. Allah. Allah, barang rugi teh barang rugi Allah. Aya nu nganasehatan, lah tu mang jenang Allah. Menang Allah. Sampai aing rugi. Nyingkir Allah di hatena. Tek, wari. Beres sekolah, gawe ke pabrik. Nyogok-nyogok ge 3 juta. Masalah geus. Asup ke Cinggu. Taha, kuari. Aduh, cekin letih ieu aing. Hararese jadi hayang jadi karyawan tetap teh hese. Biasa. Benang 2 bulan. Katiluna aing sieu terus moal. Urang tetep bae berdedikasi, urang teh jadi karyawan memperbaiki sebaik-baiknya supaya hayang lanjut digawena. Begitu datang ke waktuna, akan dipilih sebagian akan dikeluarkan, sebagian lagi akan ditetapkan. Alhamdulillah, cenah aing ku Allah. Waduh.
dibere tetap aing manuhun Gusti Allah. Lempeng ta jelema teh. Lempeng ta pikiranana. Barang nu dikaluarkeun sualarial jasa. Sial jasa aing nasib aing jerekeun aing ka luar hese 3 juta teu kapulangkeun. Tah eta teh tah nyebut kos kitu teh eta teh berarti iman na ipis jasa. Kudu kumaha tuh? Begitu urang dak dikaluarkeun. Alhamdulillah. Urang jaya alhamdulillah. Nasib di Allah detik ieu aing kudu kaluar. Ieu teh pamere Allah pasti aya hikmahan. Aya eueuh teh nu ngomong kitu. Kakarak didinya doang geng geus katara. Kayawan jasa. Nah, eta praktek teh nu hese ge. Masyaallah. Urang kuari diomongan ku kolot. Cekolot teh sia ieu geus ulah minculah ka kolotnya. Ai kitu aya naon, Bah? Apa geus ngomong bae ka anak Pak Haji nu di Cikupa teh? Jadi sia lah mau tidak mau kudu daek bae teh mah kawin kumaha ka ditu mah kumaha sia bae. Abah ieu geus utang budi ka anak Pak Haji teh. Bah, hideung tah mah. Eta teh kurang hebat ta jelema teh. Iman kurang. Kuduna kumaha kieu Bah? Atuh aing kulemah atuh sapira anak Abah. Lah atuh aing Abah geus pas ini mah jeung ditu tamah deuk hideung, deuk beke, deuk kumaha abdi mah deuk nurut bae. Belah dituna ka Allah meureun geus aya ti Lauhil Mahfudz. Belah dieuna abdi nurut ka Abah geus kumaha cak Abah bae. Tah eta nu hebat mah. Waduh, cak kolotna, anak aing luar biasa. Ku kolot bae ge, ku kolot di alam atuh kumaha ku Allah. Coba dah, heh sejasa neangan anak model kos itu, hehehe sejasa, malam apa tu kira-kira baik, tamal anak kan gula baik deh, bal anak. Ayo dihitung 17 anaknya. Tah eta teh taga gulak ngagilekeun, ngagulak ngagilekeun. Iye, masya Allah, patali jeung batin. Wa yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Kizayat kuari dagang barang dagang ni modalan 10 juta masyaallah 2-3 bulan naik jadi 20 juta. Begitu terus dagangna menang setahun masya Allah tina 10 juta jadi 100 juta diteruskan kuki jayet ya 2 tahun jadi 200 juta bahkan kaditu namanya 100-an juta menang saha tah naikkan ti 10 juta datang ke setengah miliar nang saha menang Allah. Atuh kabeh gaul teh kapir ge kapir ya tuh kobong urang Islam iman ngadenge ka kitab urang kitab Allah anu dibikin ka Kanjeng Nabi nu sok dibaca urang atuh pasti teuhan kumaha pasti menang 500 juta anak diopname dihusada insani beak 150 juta cekirnya teh atuh alhamdulillah bae sih. Hari ngomong yang memajikan atuh emang. Emang atuh harta mah tatalang harga ieu nya, tatalang kata talang raga ieu. Heeh. Geus masalah. Kabari kurang meunang atuh kuari atuh beak Allah mah maha kawasa cekirnya teh. Na beakeun kumaha bae. Heeh. Tapi kan ngalamun bae kieu jeung kelik sial jasa. Saminggu 150 juta ku sial-sial ting teh dokter. Rumah sakit ku mahal-mahal teh. Beres eta. Tetehna hamil di sesar 8 juta. Kakarak beak duit itu 150 tetehna di sesar. Masya Allah. Adina mengkol motor teu make sen ngaguling. Kudu ka rumah sakit teh dipen beak 50 juta. Ye, panengah eueuhan bae nya. Sial amat ya. Beak 300 juta. Wah, warung kurang maju kuari. Lantaran ditinggal-tinggalkeun bae relasi kalabur. Sepi warung teh kandas balik deui tinggal 10 juta deui. Ku tolol-tolol deui, jeung
cina kamari aing geus muga mobil segala Avanza segala Meo. Aduh beak naon jadi kos kieu nya dagang kira naon je. Ari tadi mah takeur naek teh takeur naek blok blok blok. Wah, alhamdulillah Allah memperhatikan cina ieu. Basuh masyaallah dagang teh geus eta sana. Ninahin saya cek kena dagang blak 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 atuh atuh orang kurang merepakin misi genahin merayatim genahin ajuk gitu lebaran lebaran ngarenahin bagus dah lempeng tak ngomong ker naik mata barang mundur blak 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 balik deh ke 10 juta aku sial sial tuh cek kena isi kurang jadi kos kia iman minggir keyakinan minggir kudu aku mak ji atuh gusti atur ku Allah. Dia naik lagi menang Allah, diturunkan lagi itu menang Allah, ngancara nama baik. Ku Allah tamah, ku iya. Atung, sama ku Allah baik. Mata muantep, jasa lain sekedar mata, muantep. Eta hese jasa, ta hese. Hese, ta. Ini mantap ya. Wayang sasgalamun Allah, nganakin ka anjin. Biturin aku cobaan, balain kabarodin, ngering wapakrin yang pakir. Palaka sipalahu illahum wal aya anu bisa ngalingitkeun geringna kecuali Allah. Moal aya nu bisa ngalingitkeun fakirna kecuali Allah. Kitu kene wayang saska. Lamun dikenakeun ku Gusti Allah ka anjeun bi khairin ku bagus sehat sugih jeung sajabana. Eta teh sami bae ti Gusti Allah fa huwa ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah anu maha kawasa mere tina sehat kana gering tina gering kana sehat tina sugi kana pakir tina pakir kana sugi ieu ge kabeh meunang aturan Allah subhanahu wa taala eutah asup ka ka jero hate keur ngaji bener bener kaluar ti majelis ti tajong goblok ka batuteun leuleuh meureun cikene kudon nyarekanan batu atuh. Cak batu teh puguh aing mah tiba heula geu teuneuh leuh. Sian buta cak batu. Cikere masyaallah. Matak lamun jelema imanna kamil, imanna sempurna, kakarak bisa mukamil, bisa nyampurnakeun ka batur. Lamun jelema can sampurna imanna moal bisa nyampurnakeun ka batur. Lamun jelema can ma'rifat teu meunang jari guru mursyid. Sanajan ngaran jelemana Haji Mursyid. Can bisa nyempurnakeun batur lantaran dirina ge can sempurna teu meunang ngabadalan batur. Lamun dirina can munggah haji. Sebab dirina ge encan haji can sampurna deuk nyampurnakeun sejen teu sah. Kesah sholat sunah mak lamunnya na masih kene can sampurna hirup lah. Boga kene kodo anen pardu ulah. Make jeng sholat sunah segala pardu baik. Lantaran dirina bobolokot kene. Tuh iyalah. Kayakinan anak kudu dimantepkan ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Udah ngaca we ngaca. Tek begitu ngaca. Kebeneran kaseh. Duh, alhamdulillah dibere irung mancung kulit bagus awak semampai dan lain sebagainya. Alhamdulillah Gusti bersyukur abdi ka Gusti dipasihan sakieu ku Gusti barang urang ngaca nu hideung teh sial jasa ieu aing mah beda jeung batur kulit ieu mah jeung areng 12-12 irung jadi mah kutil sakieu teh. Kieu-kieu teuing ieu aing ieu. Allah aduh ieu sih dijieuna ku Allah bener ge ieu nang Allah. Mana tu beda jeung batur. Iman keur eueuh. Iman keur eueuh. Masyaallah kuduna mah geus alhamdulillah. Dibere ku Gusti Allah batur nu kitu atuh nu kitu nu kieu atuh aing geus kieu geus dadamelan Allah. Meureunanan Allah teh ngadamel teh nu kasep nu setengah kasep nu goreng nu geulis setengah geulis nu petot kitu bae meureunanan eta mah sakadar pandangan mata urang doang nu mantak Allah mah teu menilai zahirna innallaha la yanzuru ila suwarikum walaki yanzuru ila qulubikum aya anu geulis tapi hatena mah teu geulis
jang naon atuh tamah. Wow, lamun jelema sakadar boga beungeut jeung awak doang geulis, ai hatena mah teu geulis. Ujianna rumah tangga na moal beres bae. Makan hati. Nyana moal salah tah. Tapi lamun urang boga pamajikan teu pati geulis, tapi hatena masyaallah ku indah-indah teh. Mentak geloba nu kieu. Si itu kerieu kawin jeung nu geulis kurang dipegatkeun, heran aing mah pan ai nu ieu mah satengah henti nu itu tapi terus bae. Kunaon nya nu itu sakitu geulis akunya da ditinggalkeun. Bancung aya di nu itu, bentik aya di nu itu, putih aya di nu itu, ja bagus. Tapi kunaon dipegatkeun aya nu ieu, nya hideung, nya petekel tapi pan terus bae. Korenganan, masyaallah ye, lamun si hayang nyaho pamajikan aing nu itu mah eueuh aji ka aing teh. Aing tas di mana disabodokeun ku pamajikan. Lamun aing hayang nginum nyana ngomong nage kos tutup buka cokor bae. Ta aing senep jasa. Senep. Aja aing deg ganti baju teh atuh. Engga teangan deh ku sorangan. Idi. Kangjeng Nabi geosok sorangan. Waduh. Senep jasa kana jajantung. Ta. Gelis ku gelis da. Masya Allah. Tapi lamun menta duit. Oh harap. Dibere 1 juta. Monya 1 juta. Bere deui 2 juta. Ya, waya keneh ge. Jadi asana teu aing teu ngeunaheun. Tapi bareng boga pamajikan ieu deuk ka mana, ka deuk make baju nu mana? Masyaallah. Asana luluh hate aing. Tidak berdaya. Begitu mantas ti mamananya nangis aya di lawang tuh datang melambaikan tangan. Di papa ku jana teh di barengan ditanya kumaha tadi di jalan ka aduh ngeunaheun dieu kajunyana di sisi di dieu bangona lamun kaulah yang nginum teh nya nangis siap mawakeun cai teh kadang-kadang mangahihidan kaing teh ya Allah ya Rabbi ya Allah rupane ora pira. Aduh Gusti Allah doang. Tah eta mah geus balik ka pribadi geus tamata. Nah, ilah nu hese diduga. Jang naon geulis ngan sakadar cangkang doang, oreng hatena mah teu geulis. Mendingan nu sederhana hatena geulis. Waktu salat zuhur nyana geus mamawa anduk bae. Luar biasa pohara jasa geus. Eleh salaki nama geus. Suganti rek mandi horeng rek diseuseuh. Jadi teu hese salaki teh teu hese meunangan ayeuna mah ka mana? Emak ka mana emak ka anak. Nyana keur di musala salat alhamdulillah. Urang geus teu bisa kukumaha asal geus di musala geus teu bisa kukumaha. Lawan sababna lantaran nyana keur menghadap khaliq. Urang bisa sabar tapi lamun masih ka mana? Nyaho. Ya tadi mah dia nonton TV bae juga leos, kula ge teu diajak. Sial-sial deuing. Beda, Pak. Cepet jangan masih ka mana? Kalabatan careuh masih ya. Ya Allah, ya Rabbi tuh. Kitu keneh ka salaki. Kasep teu sabaraha tapi bagerna luar biasa. Masya Allah, pamajikan dedeuh ka salaki lantaran salakina dedeuh. Ikir cerita rumah tangga. Gagah aya disalaki, kasep aya disalaki, harta aya disalaki. Tapi Masya Allah, sungar sengorna luar biasa. Pamajikan nanya, tuh jatanya baik, kos polisi baik. Wede. Cak pamajikan gajan gogom aja, asal nepuga nuang, ngarim aja. Gus gitu baik pan pamajikan mah. Kak, dek nginum. Teguh ditawaran. Nginum sorangan, neng. Wah, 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 wah. Angin teu seger ya, angin teu seger. Bener bae kanyaoan orang di Subang. Masya Allah, gagah aya di nyana, kasep aya di nyana, sugih aya di nyana, tapi nyeri karena hate pamajikan. Menghadap pamajikan ka haji. Aye dek nyandung mah nyandung bae jauh emang geus biasa tuh dicandung mah.
dina masalah nyeri menyeri bae tapi ka haji atuh wayana bae mun di ditu sapoe di dia sapoe mun ditu dua poe ditu pangbagikeun atuh jajang ka haji keneng ke lamun di akhiratna dituntut sia ceramah kus MZ bae teu kiraha benerna coba tah geus teu bisa kuna sehat bae geus teu bisa eta teh ngan sakadar zahirna doang kasep jeung gagah jeung sugih horeng batinna mah miskin. Tuh, naon eta? Iyalah teu inget kabeh meunang ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Asupkeun ka sanubari. Lakeun di jero sanubari tanamkan rapih-rapih bahwa ku urang datang ka maot, kayakinan urang bahwa urang teh meunang ngatur Allah. Diatur ku Allah. Ngantung urang menang Allah, diuk urang menang Allah, ngomong urang menang Allah, kicep urang menang Allah, denge urang menang Allah. Eueuh hiji pagawean nu lain menang Allah. Teh kabeh menang Allah ditambahan deui. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah Ta'ala Al-Qahiru anu maha kawasa, anu maha gagah, anu maha ngalindih. Alladzi la yujizuhu syai'un mual ayak nu bisa ngapeskeun hiji perkara ka Gusti Allah naon bae. Mustalian luhur Gusti Allah ma fauqa ibadihi disaluhureun hambana. Wa huwal hakimu Gusti Allah teh maha bijaksana di makhlukna. Al-Khabiru tur maha uninga kahambakna uninga zohir jeng batina uninga kana batin teko saku maha uninga kana zohirna bae tuh nusamar ti Gusti Allah urang lamun nyaritakeun fauqo dina ilmu nahu fauqo teh lamun urang nyaritakeun di Mekah mah en fuk fuk sakurangana tuh di luhur Fen ya Syekh, fuk. Fuk teh luhur, faoko nya nama fuk. Kurang arep atuh geus kitu. Ilah aya ilen. Ilen, ilen. Tori ilen haj. Naon ilen? Ilen, ilen teh ilah aya. Tah kitu. Hayu urang mah pan biasa di madrasah teh ya. Man ismuka? Ismi Soleh. Tinggalin lompat kurang harap tu mokos gitu. Hey, gimana? En, ilem, gitu baik orang Arab mah. Tapi ke fuk, fuk telu tat, handap. Padahal mah tah tak, tat, handap. Tapi tetek orang dedengian, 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 dedengian kos gitu tetah. Sapoe, dua poe, tilu poe, saminggu, oh paham. Itu tetek di orang teh dididik ku lingkungan ngaran. Dididik ku lingkungan. Jadi lamun urang dididik ku lingkungan mah tere kos kumaha okos urang di Mekah dididik ku lingkungan anak nu didieuna tilok salat kan dadak di ditu mah resep salat di dia tilok berjamaah di ditu mah lompat cara hayang berjamaah eta kudu dididik ku lingkungan lingkungan eta paling nomor hiji ngadidik karakter manusia geus jelema lamun henteu terdidik ku lingkungan buang kawarah buang kawarah. Hirup di lingkungan pesantren tapi tedaik ngaji terdidik ku lingkungan eta tea nyana buang kawarah jasa numanta kita orang-orang luhur mah orang-orang intelek nek mempergaulkan anak tea nyana memilih temen kamu siapa? Si anu. Jangan si anu aja eta tea naon sebab nak lantaran supaya terdidik urang lamun babarengan jeung nu bodoh kabawa bodoh. Tapi urang babarengan jeung nu pinter ka bawa pinter. Urang ayeuna babarengan jeung tukang main sit sit bae memilu. Tapi urang babarengan jeung tukang salat, urang teh minimal neuleukeun nyana. Neuleukeun nyana, kebel-kebel. Urang babarengan jeung ahli fikih, kebel-kebel hafal fikih. Babarengan jeung ahli nahu, kebel-kebel nyaho mubtada khobar bae mah. Babarengan jeung ahli Allah makrifat lalaunan jadi nyaho ner ner ner. Lantaran eta pengetahuan seseorang teh nuntun batur.
atobu yasruku tob'a cek hikam teh kos kitu. Tanu mantak ge urang teh ye ndek masantren kan anak ka mana ye supaya terdidik rapi lingkunganana eta mendidik nomor hiji. Lamun hayang bisa bahasa Inggris atuh ulah di kamaukeun. Atuh engke paling ge ora mengkonon silama ge wede. Anu timbul teh kos kitu. Arep disira. Tarik ya kos kitu nu bijilna. Atuh kudu dikamanakeun mun hayang bisa bahasa Inggris di ka Amerika ke di ka Inggris ke geus teu kudu sakola asal cicing di ditu balik 3 bulan bisa bahasa Inggris. Atawa dididik khusus di pendidikan English students. Geus kos kada ritu. Nah, iyalah pendidikan lingkungan. Teh, awas. Wa huwal qahir Gusti Allah teh anu maha maksa maha kawasa. Moal aya nu bisa ngelehkeun jeung ngapeskeun ka Gusti Allah mah mustalian Allah mah maha luhur luar biasa. Kaluhuranana fauqa ibadi ieu nyaritakeun fauqa. Lamun urang nyaritakeun to nu hiji di handap tu nu hiji deui di luhurna fauqa tateta nu mana tuh tiung beureum tuh nu di luhur tuh ija heuh luhureunana nya heuh fauqa eta eta tah tu di handapeun handapeun tah kangaranna tat tat handapeunana oh eta bahasa Arab eta mah ngaranna fauqa makannya aya fauqa teh manziliyah atawa disebut natea ieu teh fauqa na teh fauqa kitu naon ngaranna manziliyah jadi ngan sakadar fauqa teh pangkat ari sia nyaon teh kasarwiti nyaho ari kasarniti atuh nyaho cek sia gelisan mana atuh jauh tamah pau sarwiti mah tuluhureunana eta luhureun teh lain sarwiti numpakan sarniti luhureun tina gelisna berarti tah kagelis pokok kana tah pokok kana mun ditanyakeun ai sarwiti jeung sarwiti oh sarwiti mah fu fu kenaon luhureun sia nyaon teh kahaji kahaji Heri nyaho aing ai ka Joni Joni nyaho eta usahana watu jauh luhureun Joni mah luhureun teh lain berarti luhureun numpakan. Numpakan mamakania ieu bebanzilia. Eta lamun kurang dibahas fauqa teh moal kaluar ti 12 tempat fauqa. Jadi urang ngebahas fauqa bae ge moal anggeus setan kalohor ye. Moal anggeus mun dibahas hiji-hijina ka dieu jurusana ka dieu jurusana ka dieu jurusana. Aslina fauqa mah aslina makania geus digunakeun kaluar makania engke bakalna jadi majas. Panjang deui tang ngaji kos kitu. Atuh kula ge teu bisa emang ngajalanan bae majas bae ngajalanan kos kitu teh ese teu ngaji teh. Tah ieu tah deuk ngajelaskeun pauko besi kieu doang kieu. Allah teh maha luhur kaluhuranana aya luhureun hambana. Jadi berarti Allah teh aya di luhur langit, hambana mah di handap besi kos kitu. Mengkol siap bahaya. Mentak dijelaskeun pauko na heula. Ieu mah fauqa teh manziliyah. Ngan lamun dibahasakeun fauqa manziliyah berarti aya persamaan panjang deui bae. Matak moal kaudag ieu mah hese jasa ieu. Gaji fauqa bae ge hese fauqa. Geus bening ulah dia aja cek ulah mah. Uyang. Teh ieu mah gudag-gudag bahasa batu. Geus teu kudu. Jadi ieu mah fauqa teh tisaluhureunana sampaikeun ka dibahas kos kieu. Meureun Allah teh saluhureun urang teh luhureun. Lain kitu, meureun di langit, lain kitu. Meureun di luareun bumi Allah teh lain kitu. Besi saluhureun hamba na kuabeh, saluhureun makhlukna. Jatuh manusia kapan makhluk? Atupan bumi jeung langit ya meureun makhluk. Atuh Allah mah di luareun eta meureun aya saluhureunana mah. Lain kitu ja Allah mah aya kuari ge. Di mana aya di dieu? Mana? Iya. Coba cekel, tunggal cekel. Di mana tuh belah katu lain, belah kaca lain, belah harap lain. Atuh bareng belah tukang lain, di luhur di dieu lain, di handap lain, katincak katu.
haju di mana tuh? Nu ngagerakeun siata eta Allah. Anu ngicipkeun siata Allah. Anu lamun urang neuleuneu makeh tiung koneng teh urang melotot eta. Eta aya Allahan di dinya. Eta. Lain sambarangan, beneran eta kos kitu teh. Urang resep teh kasih itu teh nang Allah. Urang greget teh eta teh nang Allah. Tah, ieu nang Allah kabeh. Eueun urangan kabeh ge nang Allah. Wa huwal qahir, Gusti Allah teh maha ngalindi, maha kawasa. Allah maluhurna ngalindihna ka kawasaanana pahoko ibadihi di saluhurin hambana. Yani hambana boga kakawasaan teh meunang ti Gusti Allah. Allah mah di luhur atas luhur. Nurun ala nur faukon nur. Cahaya di luhur cahaya di saluhurin cahaya. Eta keur carita cahaya. Gusti Allah mah aya di saluhurin sagala-galana. Ieu nu ngatur urang teh Gusti Allah. Anu ngaayakeun urang ti eueuh Gusti Allah. Anu nangtungkeun urang Gusti Allah, nu ngadiukeun urang Gusti Allah, anu mere kicip Gusti Allah, nu mere ngadenge Gusti Allah, anu maremkeun dedengean Gusti Allah, anu ngadengekeun deui Gusti Allah, anu neuleukeun urang ka sagala rupa nang Allah diparemkeun ku Gusti Allah. Tadi teh eta mah kabeh ge meuning Gusti Allah. Eueuh hiji pagawean nu dipigawe ku urang lain ti Allah moal aya. Kabeh menang Allah. Allah mah al-qahiru fauqa ibadihi. Aduh, ai menang Allah mah tungis bae urang cararicing we budak. Ya kabeh ge menang Allah atuh. Nu dikasorgakeun menang Allah. Ka narakakeun menang Allah. Ku ari jelema ieu didaekeun salat menang Allah. Eta jelema teh didaekeun mabok menang Allah. Aya teh dijadikeun pejudi nang Allah. Aya teh dijadikeun pesina menang Allah. Aya teh pejabat korupsi nang Allah. Nah, mantep cak pejabat teh. Nang Allah eta ngan sia deuk dikamanakeun meureun ku Allah. Menang Allah. Can kaharti cenah kiai kabeh menang Allah tapi pan Allah mate adil amat pan kabeh nang Allah tapi di akhirat nu ieu ka surga nu ieu ka neraka. Cek anu dikanarakakeun teh Gusti, ai abdi didamel ku Gusti kusaha ku kaing. Ai abdi hayeuna dimasihatkeun ku saha ku aing. Pada tu abdi dikanarakakeun, kumaha aing wae? Gusti pan kitu amat. Ya tu kumaha aing wae, aing mah pangeran. Tapi abdi nuntut keadilan Gusti, ari itu si itu teh disolatkeun bae ku Gusti di dunia nangsa, nang aing. Hajunya nang ngaji bae nang sanang aing. Hajunya na boga harta daek sodakon nang sanang aing. Haju ku ari di ka sorga keun nang sanang aing. Atuh kunaon abdi teu dikitu kan? Kumaha aing bae bego? Teu bisa Gusti. Teu bisa cagana. Tetep abdi nuntut. Baheula kunaon abdi teu dikitu kan? Jamerin abdi lamun dikitukeun mah daek gaji daek salat atuh mah abdi ge dikasorgakeun. Nggih. Tetap abdi mung kana neraka Gusti panas. Panas. Bu. Malaikat ulah loba omong tetep kana neraka bae engkeul. Putuskeun heula. Allah teu adil. Tetap Allah ieu teu adil. Lumantak di dieu diberean. Wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh anu maha bijaksana di makhlukna. Didamel nu jangkung, didamel nu pendek, didamel nu putih ku Gusti, didamel nu hindeung teh ieu teh bijaksana Gusti Allah. Nu ieu mah dagangna maju, nu ieu mah dagangna mundur, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Nu ieu mah jadi sugi, nu ieu mah jadi susah, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah mah al-Khabiru anu maha uninga. Dibawa tinihim kajerona sakumaha nyahona kana zohirna bae. Tetep abdi nungtut ka Gusti kunaon make jeung abdi dimasihatkeun. Sakitu bae abdi.
kok dulur abdi tatangga abdi mah dikasorgakeun, ai abdi dimaksiatkeun, kunaon hayu? Abdi tetep deuk demo ka Gusti. Deuk yeun koblotan-koblotan demo BBM naik. Cak Gusti Allah kieu. Aing mimiti nyeun Lauhil Mahfuz. Haju aing nyeun kolam. Paerna. Ku aing dicatet seluruh ruh. Haju geus dicatet eta ruh kabeh moal kurang moal leuwih. Ku aing ditanya, alastu birabbiku? Aing tah lain pangeran anjeun. Pan sia ngajawab, qalu bala. Haju ku aing sia diturunkeun ti alam lahut ka alam jabarut. Pan sia masih keneh muhun-muhun andek nurut ka aing. Diturunkeun ti alam jabarut ka alam malakut, alam malaikat. Pan sia didinya ngarobrol, uyu urang patuh ka Gusti ulah kukumaha. Deuleuh tuh malaikat. Kon pabeh ngomong gitu. Barang sia diturunkeun ka alam nasut, alam nu rusak, alam nu pana, dibere mata jeung dibere ceuli. Pan aing ngutus rasul titah nuturkeun rasul, eta tea rasul ku aing dibere mujizat. Kabeneran unggal rasul dibere mujizat macem-macem sia tea kapan di akhir zaman di umat kangjeng Nabi aing Muhammad ngaranana pan dibere ku aing mujizat Muhammad teh Quran terus disampai-sampaikeun kapan ku ulama pan sia teu ngajeding mulai naon Gusti ngajeding bodoh sia teh nyaho ngajeding-ngajeding azan. Tah, sia teh teu maelu. Wah, aya deui maelu. Deui parah ti ngajeding teu mata. Sia teu maelu tah, teu ngajeding, teu maelu sia. Yeuh, pada eta beureun teu ngajeding teh nang ti Gusti. Teu maelu teh meureun nang ti Gusti. Bener. Aing pan nitah nyampaikeun melalui Muhammad Rasul aing. Di Muhammad disampaikan ku para sahabat ayah khulafaur rasyidin. Di sahabat ku aing terus ditah disampaikan melalui umat aing pilihan-pilihan wali-wali Allah. Pan sia ngadenge Abdul Qadir. Nyaho sia Abdul Qadir? Nyaho. Di mana sia eta Abdul Qadir? Pondok. Tukang lauk. Nyaho sia ka Imam Syafi'i, nyaho sia ka Imam Hambali, Hanafi, mazhab-mazhab. Nyaho. Nyaho sia ka wali-wali sultan-sultan nu aulia nu aya di Indonesia aja sia orang Indonesia, aya wali sanga, nyaho. Aya henteu di Banten wali, aya. Aya henteu penerus-penerus walina, aya aju arasub Golkar. Lain wae eta. Tamak kerbekeun aing tamah. Batur sia keuleuh. Penerus-penerus nyampaikannya nak. Tanpa pamrih, tekudu dibayar, tekudu disasalamanan. Nyana mangan sakadar nyampaikan hak, walau muron. Pan sia teu ngajeding, pan kredit tea diharamkan, pan sia terus. Pan bunga bank tea haram, pan sia terus. Pan korupsi tea haram, pan sia terus. Judi tea haram, pan sia terus. Zina teh haram, pan sia terus. Teruskan sia. Mun. Aja sia geus percaya eta bahwa eta kalakuan sia, percaya tapi panang Gusti kene. Kumung-mungna ka neraka ye. Si Joni urang Cikupa. Mbungeun. Di sidang pabeh ngadengekeun. Di satu kangen terus Jon. Terus ulah sampai ka neraka urang. Masyaallah. Pan Gusti teh nyarita dina Al-Qur'an, cek si Joni. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Pan eta teh Gusti kabeh. Bener, cek Gusti Allah. Tengetkeun ku sia.
pagawean KBG menang Allah, milih pagawean nang sah. Milih na Gusti. Ah, nang sah. Milih na nang abdi. Ta eta. Kekekeke can kaharti Gusti. Sia keur cicing di imah. Encan boga pilihan nanaon. Hajur tak aya kereta. Ge. Aya eta gembrang-gembrung di ditu naon? Oke, sama dangdut. Saha Epi tamah tamah. Weh tamah kuno. Nu anyar saha biduana nu anyar? Ting ting. Sia eta harita tergerak hate sia. Tah eta teh hayang nonton. Eta teh kahayang sa. Kahayang abdi. Tapi penting Gusti kan. Terus. Cak udah itu Kang John. Terus John. Ulah datang ke Alexia. Nabi gak lah pun tadi pilihkan kukus sih. Mata tetep baik. Ngoal apa Nabi. Buktina babaturan abdi, nuku abdi diajak. Yuk, urang nonton dangdut. Tanya nama embung. Malam nanya cekian nanti, malam Senin. Mbung, eh malam Minggu. Mbung, ayo nanti ngaji baik, buka pengajian di situ. Tanya tepan nang Gusti kan ya pilihan gitu. Tia. Bener, cek Gusti. Itu makanan, udah di kanaraka. Hakun, cek Gusti. Nang Gusti kabeh si kanaraka. Ayo si itu ngehenti isjidara kai kuring. Panas. Gas. Tak. Aing tea nenden bisa memeh ikhtiar ngarana da'in. Da'in tea pengajak penggerak. Anu ngegerakkan ikhtiar anjir. Anu mimiti memeh ikhtiar tea tah kerteng. Da'in ngarana. Eta tea ku aing dijieun. Sanggeusta dijieun dipasrahkan ka sia. Ikhtiar engke ngebentuk. Ta, eta ta, jang nempelkan ganjaran, jang nempelkan siksaan. Pan aing nyampeikan ka Rasul aing, pan aing nyampeikan ka wali aing, pan aing nyampeikan ka ulama. Kadenge kusia di pengajian, bahwa ikhtiar urang lah, nu urang pamere Allah, sanggesta digerakkan ku dawai, daing, daing, daiyah, daiyah. Pengajak penggerak di jero hati anu maneh kemudian milih karena pilihan eta pan aing nempelkeun ganjaran teh di dinya saha nu pilihanana ibadah sorga pan cakai saha nu pilihanana maksiat pan neraka cakai pan aing teh geus nyen syariat bener nu ngalaksanakeunana mah aing coba nu ngaikhtiaran dai na sia. Kahartin teh Gusti, muhun Gusti. Kunaon atuh si Haju nonton si Ting Ting? Ngigel na Gusti, muter. Alabatan inul. Iye teh siksaeun teh ta eta. Nu ngertegkeun zina sia, nu ngalaksanakeun zina na mah aing. Tina kerteg sia, berangkatlah sia leumpangna nang aing. Tapi dibawa ku kreteg ikhtiar sia. Sia kemudian meuli di hotel. Hotel naon kada Tangerang? Nelayan mah di Jati, Jarore eta mah. Oh, nu hebat. Sepira teh urang Bitung. Jeung urang Brebes. Na ieu mah nu rada bagusan coba. Di ditu deukeut bandara. Rada baragus mah di dinya mah. Rada marulus cedana paling dua. Nah, kretek sia berangkat, sanggeusa berangkat meuli. Berangkat nama aing nu ngaberangkatkeun sebab sia ku aing dibere sehat. Aju sia dibere tanaga ku aing nang aing, tapi pan aing mah pangeran mun aing teu kitu aing teu adil atuh ka sia. Ngan kretek sia, dai sia, ikhtiar sia, tandu sia aing nempelkeun siksa di dinya tah. Adapun pagawean mah nang aing, awas
wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah Maha Hakim, Maha Bijaksana. Kunaon atuh sia? Ngretegkeun teu beres. Ikhtiar sia. Pan sia malam Minggu diajak ku babaturan sia. Maning ngaji bae. Pan cak sia aing mandek nonton dangdut bae. Eta tak kreteg kos kitu. Can kaharti Gusti supaya kahartin ku si Jepri. Joni cek si Jepri sia sing bener atuh ngadakuanna di hareupeun Gusti aing be bakal diseret ka neraka supaya kaharti. Ye cek Gusti Allah. Segala rupa teh boga maksud di alam dunia. Adapun anu ngalaksanakeun nama aing kumaha aing bae tapi maksud sia kadeuleuh ku aing. Aing teh neuleu maksud sia ye al khabir maha uninga kajerobatin maksud sia katara jasa ku aing aing neuleu batin sia sakumaha neuleu zahir sia khabir pan aing dina Al-Qur'an ayat tu ku sia dibaca tadi dibalikeun deui katarang sia sia ka aing geus kadakwa bahwa Gusti teh pauka ibadi bener jasa kan sia salah ngagudakeunana. Aing teh al-khabir, nyaho ka jero batin sia. Aing nyaho ka tujuan sia. Coba Gusti tujukeun, contohkeun. Ketika maneh muriang, haju, maneh neangan obat, eta neangan obat hayang naon? Hayang jager, pan eta kanyahoan pan. Sia neangan obat teh pan hayang jager. Aju sanggeus teh kitu maneh teh neangan obat obat di dokter obat di warung mah teu mempan harita teh haju pan sia hayang ka dokter ta eta teh ai ka dokter nama berangkat teh kapan ku aing teh diberangkatkeun sanajan kadeuleuna mah melalui anak-anak sia jeung dulur-dulur sia ku aing tapi maksud sia ka dokter teh kapan hayang diperiksa hayang mah hayang cager kajawan kan gue sia kajawan hayang cager kan tuh ajuh sia berobat ke dokter setelah ku dokter diperiksa tensi darahna ternyata darah tinggi cek dokter sing ade ieu teh hiji ulah ngadahar lauk asin nomor kedua ulah ngadahar daging embe nomor ketiluna urang ngarokok nomor kaopatna ulah ngadahar bangsa anu ngahudangkeun kana darah tinggi sarupaning bubuahan-bubuahan anu kira-kira ngahudangkeun duren teh manggis teh panas tamah termasuk kana duku ulah nya pansian nurut nurut eta teh aya naon kajawan kajawan kan kuari sia make kacamata hideung make kaos hideung kuari deuk lompat ka Karawang aya naon katewak sia kajawan kan. Aju sia sesumputan di kantor padahal mah kantor ayat tapi kunaon menyelesaikan permasalahan teh lain di kantor. Kunaon di puncak menyelesaikan permasalahan teh padahal mah kantor aya aula aya hayang naon? Teu bisa kukumaha urang dikitukeun ku Gusti Allah. Geus Gusti tutup. Kan neraka berarti. Kumaha Gusti bae. Kacarak sakitu doang. Aing teh al-khabir cek Gusti Allah. Mahanya ho aing ka jero batin sia. Sia gue lekilek di hareupeun kaca, haju nyisiran nu rapi, haju make baju geus teu sambarangan rapi. Haju sia tiap pandeuk ka ondangan waktu malam Minggu eta pamajikan ge kapan teu diajak lantaran pan sia geus SMS-an jeung urang Cikupa. Eta teh akan maksud nandek naon teteh make minyak sengit lagi anu tajem teh kanyawan pan kuai aduh isin geus ulah diturun ulah dibukakeun ke heula canang geus canang geus sia ka aing demo kuai geus dianggeuseun sia dek dianggeuseun sia teh kapan baheula teh pagawe negeri PNS di bawah naungan Ismet Iskandar. Apan sia teh harita jadi pimpro harita bener. Mun Gusti entos entos entos. Ulawakan entos entosan lantaran nu sejen ge bakal jarua jeung sia kieu.
waktu siap menyelesaikan proyek hari telantaran maneh teh pimpinan proyek kapan hari teh ayi dana nama ti dituna aya 3 miliar tapi pan ku sia dibangunkeun nama ngan saukur 1 miliar doang nu 1 miliar pan geus disuntik di ditu ku luhur-luhur sia tinggal aya 2 miliar 2 miliar nu 1 miliar pan ku sia dibabagi tinggal 1 miliar depan diteken ka handapna ka pelaksana awas harus ini atuh enggak bisa pak. Masa harus 5 senti aja dengan 1 m? Enggak bisa, Pak. Pokoknya, Pak, tahu, tidak mau tahu. Harus. Udah gini aja, kita ngobrolnya di kantor. Jangan di kantor, sono yuk. Di mana? Sono rumah makan, Padang. Boleh. Udah gini aja, nanti kalau diperiksa, yang sebelah sono yang dibuat 5 senti, yang lain-lainnya enggak tahu, 3 senti segala juga enggak apa-apa, yang di sono aja, bikin 5 titik yang sono, nanti barang-barang itu. Jadi untuk supaya kelihatan bahwa kerja kamu itu bagus, ya udah 1M melaksanakannya. Oh iya, kenapa enggak di kantor? Jangan banyak ngomong. Udah, oh iya udah transaksi, set. Panaing tehnya, oh cakus ya Allah, panaing al-khobiru. Kita bisa milih hari kapan akan Gusti ya? Ban Gusti ke hobir. Tuku mah Gusti bae. Eta kerebakkeun aing ta eta Gusti. Bisa milih hari kapan? Tanya akun ka ditu ka luhur. Sia ngeun jalan ge. Pan sia pimpro. Abdi ge diteken di luhur, Pak. Pepa Gusti gitu. Eta keur carita leutik. Keur carita Bang BI. Kercerita Bang Senturi, kercerita Bank Citibank, orang luar nenden uang di Indonesia di Citibank, bank internasional yang harus ditandatangi oleh Presiden Bank BI. Ketika mari teruskan lah, pekan uangnya internasional 5 urusan anak. Ha, kos kitu keneh bae, sarua bae. Panggil, pan aing al khobiru ya. Sia kiai kan. Kunaon si Haji Asup Golka sekupi aing nyao ka hate sia sia teh resep dunia pamere ti atut sia teh pan lain deuk ngemangkeun agama kabelah dieuna hayang masyhur sia teh hayang bisa salamanan aya jelema teu nyebut kiai ge pan sia marah sia teh pan aing al-khabiru nyao ka batin sia sia teh geus dikiaikeun ku jelema tapi pan sia asa aing jadi kiaina. Geus sia kuari mah dikasorgakeun ngan lewat jahanam. Duh, manehna Gusti saya pira sekupi. Sekupina mah leutik tapi perasaan takabur sia. Bersanding jeung bupati takabur sia asa aing, bersanding jeung menteri asa aing, bersanding jeung nu sugih asa aingna nu ku aing disiksa sia lain tawadu. Pan kabeh ge ieu teh nang aing, pagawean teh meunang aing, aing teh saluhureun hamba aing. Tapi kunaon atuh sia sujud-sujud ka makhluk aing, mentana ka makhluk aing, penta ka aing sia. Ulah kudu ka makhluk aing, ketika sia menta ka makhluk aing, siksaeun aing. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Inggris. Dikorek kabeh ka jero. Siapan boga pamajikan harita? Ajupan sia terus ka ditu kepala raja. Mun. Aje sia make kumis palsu, pan sia mau ustad abe ulah kanyawan pan. Enggeus satu Gusti izin. Lek naon eta sia? Lah Gusti manyao. Nganjang kan. Aye jae di ditu. Aje kuraon atuh Gusti anteu dikawin ngan di bapa-bapa doang pan sia ustad. Nu di mana marah bae. Atuh kunaon maningan marah bari kawin daripada kawin teu dimarahan. Sakitu ge teu kawin marah bae komomon kawin. Ajawan bae. Ajawan. Siapan boga HP eta SMS-an ai penting. Naon sia maksudna? Kanyahoan kabeh ku Gusti Allah. Make baju maksudna kanyahoan, make samping maksudna kanyahoan, boga kendaraan meuli kendaraan maksudna kanyahoan. Meuli motor maksud kanyaon persis okos sakumaha tadi urang ka warung meuli obat urang ka dokter meuli obat kanyaon ku Gusti Allah sia nu mantak ka dokter kepan hayang cager sia teh
si anu mata ka tukang guru teh pan si hayang jager si atea tah sakumaha urang daratang ka dieu Allah nyaweun si atea pan ngaji ka Cilongok si atea pan hayang bener nyaweun nyaweun oh kabeh ge muhun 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 cak Allah entar itu mah kunaon bos sia mah SMS-an bobogohan nyaweun Gusti Allah cak awet ya aduh aing ge ka nyaweun nyek meuli kutang heuh macem-macem campur-campur atau sabodo bae eta mah nyanggakeun ka Gusti Allah anu neuk ngaji mulus Allah uninga al-khabir anu ngan sakadar teh kayang nyaho bae coba kumaha ngaji Allah al-khabir aya anu ngan teu nyilip bae lantaran diteangan ku musuh al-khabir aya anu neuk SMS-an bae bobogohan sugan jadi nyandung al-khabir aya anu neuk balanja bae aya anu neuk dagang bae aya anu neuk neuleuan bae mana ye sendalna nu bagus atuh Allah mahal khabir janggakeun tah ku ari geus kabeh berarti kanyaoan ku Gusti Allah jameuna ngatur Allah balikeun ku ari ka ayat anu luhur horeng kabeh di meunang Allah urang ka dieu ngaji begitu kaluar sendal urang aya nu maling ulah ku kumaha geus ieu horenganan meunang Allah beres geus beres geus kumaha aya ieu jelema maling sendal ngan hiji-hiji deui ye tinggalin ye ku aing teu bisa kunyana teu bisa ye hei budak pamalingan ieu hiji deui ye kagok ye gegeraan ye nah, kuduna mah kitu aya si hayang mah tah los mantep jasa ieu mah lain oh sianya maling aing mah kitu ngan mancing sia berarti pamalinganna diborgol sia ku aing tah iyalah KBG dibalikin ka Gusti Allah lamun urang geus bisa kos kitu mantep jasa ketika urang dibere sehat janang Gusti Allah pan sehat ge kajenteing diobatan ku kumaha ge ayo aya gering matu gering bae nyanggakeun ka Gusti Allah ah endek aya diobatan mah syariat ge urang mah makom syariat mangga henteu salah henteu ngan KBG lain ku obat ulah tetegenan ka obat tetep tetegenanna ka Gusti Allah syariatna meunang dokter, obat, urut dan lain sebagainya. Tetap tata gelana menang Allah syariatna ngawarung. Tetap tata gelana ka Allah syariatna dagang. Tetap tata gelana ka Allah syariatna digawe. Tetap menang Allah tata gelana ka Allah syariatna bisnis. Pangkat urang pangkat syariat bawalah bahasa syariat kusungut asukeun ka jero hate syariatna. Karek rada salamet. Rada keneh teh gencan-gencan. Masih keneh encan rada doang. Tapi lamun geus luhur pangkatna bangsa geus solihin, naik wali geus suruat syariat kabeh nang Allah titik. Duh, atuh eta mah syariat jang sia. Aing mah geus teu kudu make syariat sebab syariat geus ditinggalkeun ku aing. Aing mah geus melalui hakikat, ya hakikatna mah meunang Allah. Hakikatna mah meunang Allah KBG geus berbicara hakikat geus ngalangkahan syariat geus lain deui teh maka ditukna geus kamil tah eta tah nu bisa mu kamil ngaranana sempurna bisa menyempurnakan anu sejen lamun tahapan syariat ngajina tetep sapinah bae ngajina tetep takrib bae ngajina tetep bae masih kana fatul muin fatul wahab tahapan syariat didinya bae teu bisa nyana kudu ngabebener batin batur lantaran kadang-kadang nya nage hasud kadang-kadang nya nage hasud atuh nyana hasud kene kiai mah kiai udeng-udeng na gede tapi hasud kene teu bisa ngaberesan hasud batur lantaran diri nage bobolokot kene teu bisa ngabebener ria batur lantaran diri nage bobolokot kene kuria encan sampurna diri nage karak bab zohir doang ke geus ditapakuran jeung di murokobahan batinna sesuai jeung posisi-posisina beres lempeng kapanggila jeung dai lamun tadi sakadar pembahasan dai di awak kurang anu ngagerakeun timbul ikhtiar ku ari mah kapanggih jeung dai na hartina dai teh nu ngagerakeun timbul ikhtiar pan meunang saha eta teh meunang Allah karasa asa babarengan jeung eta ku ari asa neuleukeun ka eta atawa asa dideuleukeun tah ku ari mah leumpang asa bareng jeung Allah diuk asa bareng jeung Allah nu ngagerakeun kana ikhtiar urang teh tadi disebut dai
mun ditanya di mana ayana, wallahu alam. Lamun ditanya aya tahu aya, lamun ditanya belah mana, wallahu alam. Nu penting aya, eta mah ngan sakadar karasa tapi hese dijabarkeunana. Geus tukos kitu mah dunia eta leutik bakalna, lantaran nu ibadah kabeh ge ka Allah, salat di dieu ka Allah, di Mekah ka Allah, di Yerusalem ka Allah, Allahna eta nu neuleukeun ka seluruh jagat. Eueuh nu teu kadeuleuk ku Gusti Allah, di mana bae urang ayana kadeuleuk ku Gusti Allah. Nah lamun geus kos kitu asa dideuleukeun bae ku Gusti Allah, adab bakal aya, boro di nu loba jelema cacak-cacak di jero kamar ge tetep bae adab teh dipake, lantaran naon, Allah neuleukeun bae di mana bae, iraha bae, tamana bae, eueuh hiji tempat nu teu kadeuleuk ku Gusti Allah. Karak ngemulai geus jadi wali, tidi nyalah diboro ku jelema, boro keur benerna keur salahna ge tetep bae dipake jimat, sebab naon, nyanana geus ka Allah bae. Misah geus bisa nyana teh antara dunia jeung makhluk geus teu kadeuleuk, memeh paeh geus asa paeh ti heula, memeh ka akhirat geus aya di akhirat awakna. Kadeuleuna mah di dunia leleumpangan, porenganan aya rohna mah geus aya di akhirat. Keur babarengan dina mizan, babarengan dina jembatan Shiratal Mustaqim, keur babarengan neuleuan neraka, keur babarengan neuleuan muridna, keur babarengan neuleuan umat, keur babarengan jeung para rasul, keur babarengan di sorga. Kos kitulah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyamsaskallahu bidurin falaka syifalah. Eueuh nu bisa ngilangkeun madarat kecuali Allah. Wa iyamsaska bikhairin, lamun bae Allah nu ngeunakeun kana kahadean, atuh kumaha Gusti Allah, fala roda li fadli. Cukup ta urang dibaca ku urang, Allahumma antas salam minkas salam wa ilaika ya'udu salam fahayyina rabbana bisalam. وعدتنا جنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما ولا معطي لما ولا راد. لا مانع لما أعطيت موالا ينو بسا ngahalangan kana pamere Allah. Walamutia lima mana tak mual ayah anu bisa mere lamun dihalangan ku Gusti Allah. Walaroda lima kodoi tak mual ayah anu bisa nolak lamun geus kodo ti Gusti Allah. Dibabaca unggal maghrib tapi nyarekanan mah terus bae. Dibabaca unggal maghrib unggal subuh ge lawan sababna teu asup ka jero sanubari, lantaran teu pernah nyaho kana hartina. Tah sanggeus nyaho kana hartina mah akur jeung ayat ieu. Tah nu mentek ge ieu mah sesuai jeung Ibnu Abbas teh. Diriwayatkeun ti Ibnu Abbas, cik Ibnu Abbas kuntu rodi pa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sim kuring teh ngabonceng di Kangjeng Rasul. Pakola li ngabonceng umurna kakarak 8 taun Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas umur 8 taun naik on 8 taun naik onta babarengan jeung Kangjeng. Kangjeng dipayun, Sayidina Abbas dipengker. Jadi ngabonceng Kangjeng Nabi mah kadang dibonceng, kadang ngabonceng. Eueuh masalah. Eueuh masalah tah tidinya cek Kangjeng Rasul pakola li ya gulam. Hei bocah. Oh iya bunda iya. Anak king. Ala u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allah bihinna. Daek nanti mun diwurukan beberapa kalimah nu bakal bisa ku Gusti dimangfaatkeun. Pakultu cak Ibnu Abbas, bala ya Rasulullah tu kan tanah. Pakola cek Kangjeng Rasul, ihfazillah yahfazka. Jaga kumane Allah, Allah bakal ngajaga ka anjing. Ihfazillah tajidhu amamak. Ibadah anjin ka Allah, jaga ku anjin Gusti Allah, bakal kepanggih ku anjin di hari. Maksud amamak teh engke geus maot. Atawa di dunia keneh geus karasa ayana Gusti Allah, karasa jasa deketna Gusti Allah, karasa babarenganna Gusti Allah. Jaga Gusti Allah, ibadah ka Gusti Allah pakai aturan anu pas jeung sesuai jeung aturan Allah, tajidhu amamak. Bahasa Kangjeng Nabi tajidu amamak teh bakal kapagi di hareup. Sebab urang teh keur menuju ka hareup. Finisna urang di mana? Di akhirat. Finisna urang de ka Bandung, finisna urang di Bandung. Salila urang berangkat dipikir we ku urang Bandung, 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 Bandung. Kakarak datang ka mana yeuh? Datang ka Cianjur. Jauh kene Bandung? Jauh. Datang ka mana yeuh? Ka Padalarang. Jauh kene Bandung? Tereh. Kitu kan kabeh ge. Datang ke Bandung, alhamdulillah. Urang teh lalakon musafir deuk paeh ka ditu ka akhirat.
Tak, ku ari teh ditanya, jauh kene ieu akhirat? Jauh, lebab ieu keur di Karawang. Geus deukeut apa jauh ye? Jauh kene sebab kurang kagara ke balok dua. Anggul ku sia balok 10. Cing hade ieu teh lalakon teh urang teh deuk ka hareup, amamak bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Ihfan, jaga ku ari Gusti Allah. Engke kapanggih jeung Gusti Allah. Lamun ku ari teu ngajaga Gusti Allah ketika mane pae kapanggihna jeung siksa Allah lain jeung Allahna. Tuh, cek Ibnu Abbas nuhun Gusti, tarab ilallah, ibadah maneh ka Allah perroho dina waktu keur senang. Keur sehat ibadah, keur sugih ibadah. Naon fasilitas waya di urang tarab ilallah, pake dedeheusan jeung Gusti Allah. Wawauhan jeung Gusti Allah, ibadah ya'rika bisyiddah. Ketika orang susah, ketika orang gering, Allah bakal nak mereka orang rahmat. Lamun orang kersugih, kuari ibadah melalui harta orang, orang kersehat, dakwah orang teh, sholat orang teh, tahajud orang teh, dak baik kuari gering, sidah ngarana. Orang pasti hamuriring. Amuriring urang aya maknaan Allah teh maha khabir maha uninga ka amuriring urang. Berarti urang teh aduh nyeri berarti cak Gusti Allah. Aing ngadenge ka sora sia lain ku ari bae kamari keur sehat ku aing kadenge sia loba sedekah. Ku ari sia gering ku aing kadenge jasa rintihan sia sarua jeung sedekah sia. Masya Allah. Kamari sia keur sehat sia dakwah sia salat sia tahajud kuari rintihan sia kadenge jak kamari geus sia keur sehat Allahu Akbar Allahu Akbaran ka aing rintihan sia sarua jeung Allahu Akbar Allahu Akbaran. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ulah ieu mah kamari mah tilok salat, kamari tilok zakat, kamari ieu keur sugih tilok sedekah kuari bareng deuk gering Gusti. Cek bahasa urang nak cek sombrana malaikat sora saha eta jaeung mah asing teu majelema asing teu maja kamari maja tilok ka aing tilok Allah Allahan pan kuari Allah Allahan saha eta malaikat ikir carita pelecehan pelecehanana kamari mah panjana tilok hamuriring ka aing keur nyana sugih mah keur nyana loba harta pan kuari keur susah ka aing Allah Allahan jae mah ngadenge Allah Allahan ka sora eta asing saha si eta jepri tama Gusti urang mana ciku papaingan urusan los Gusti malaikat aing mah teu wauh ka jelema eta tuh ipelecehan Masya Allah dilecehkeun ku Gusti Allah berarti siksa sia ku aing kamari sia keur senang teu menghadap ka aing kuari keur susah ka aing sia mari sia keur sehat teu salat sia kuari ka karak ge deuk salat sia teu wauh aing ka sora sia supaya urang diwauhan sora urang ketika urang gering berbaring di rumah sakit teu salat urang merintih urang cak Allah kadenge sora sia lain kuari bae kamari ieu keur sehat sia penting Allah Allahan ka aing kuari sia teu salat teu bisa aing nyaho aing mapan maha khabir sia teh hate mah hayang salat sarua berbaring di rumah sakit sarua jeung salat sia per detik sarua jeung per detik per menit sarua. Duh cek Ibnu Abbas mantep amat Gusti tama heh iza sa'alta fas'alillah di mana anjeun menta pentalah ka Allah wa iza sta'anta fasta'in billah di mana menta tulung penta tulunglah ka Allah. Pakot capal kolam, bima huwa kainun geus beres kolam, geus teu dituliskeun deui kolam teh. Tinggal ngalaksanakeun aturan-aturan Allah nu kuari bae. Geus beres caritaan roh, geus beres tulisanana sorga jeung neraka. Kuari tinggal ngalaksanakeun doang. Falau annal khalqa kullahum jami'an aradu ayyadruk. Lamun bae makhluk seluruhna ngarepkeun ngamadaratkeun ka anjeun bisain lam yaktihi. Ku hiji perkara cek Kanjeng Nabi anu henteu dikodokeun ku Gusti Allah lam yaqdiru alaih moal mampu eueuh dikodokna moal mampu dek dibulu ku saratusan teu aya tulisan bakal terbunuh nu saratus moal bisa ngabunuh sakompi dion 203 bila perlu 5 kompi dek kabunuh manehanna eueuh kodokna ti ditu moal bisa kajen ku kumaha
waj'alillahi wa'mal billahi syukri wal yakin, beramallah ke Allah syukuran jeung yakin, wa'lam anna fis sabri ala ma dzakarhu khairan katsir. Kanyahokeun ku anjeun sabar ala ma takrahu, kana naon urang embung urang susah embung sabar khairan katsir lamun tata dina urang ibadah. Urang gering, urang embung, ya embung gering teh ketika urang sabar khairan katsir. Malah tambah-tambah darajat urang teh ku Gusti Allah. Masyaallah. Wa anna nasoma an-nasri wa anna al-faraj ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra. Kitulah cek Kangjeng Nabi. Iyalah akur hadis ye jeung wa iyam saskallahu bidurril falaka syifalah. Maka pasrahkeun kabeh ka Gusti Allah, nolkeun diri urang cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Idza aradta duhul ilallah. Di mana anjeun ngarepkeun asup ka Gusti Allah, fadhul sok asup. Pokot nazata, pocot ku anjen. Ilmaka wa amalaka wa nasabaka wa hasabaka ma'anisyani malika wa ahlika. Bicin kabe. Urang sataranjang ti eta hijibe Gusti Allah nu aya di jero hate. Mantep jasa urang ibadah engke ka Gusti Allah mun geus model kitu karasa da'inna, karasa jin Allah. Mun aya bahasa wa huwa ma'akum aina ma kuntum karasa wa huwa aqrabu min hablil warid wa nahnu aqrabu min hablil warid karasa deketna Gusti Allah. Mantak kitu Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam dipentadung aku muridna mama supaya abdi mantep jasa keyakinan ka Gusti kudu ngawiridkeun naon wiridkeun ieu wa iyam saskallahu bidurrin falaka syifala wa iyam saska bi khairin fa huwa ala kulli syai'in qadir. Cek Kanjeng Nabi Khadir wa huwal qahiru fauqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Tilu kali ba'da maghrib, tilu kali ba'da isya. Engke doa ngadoana ieu Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Etalah doana lah geus arah apal kabeh eta. Eta doa Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ngan pelebah ngadoana, pelebah ngadoa yeuna nu katuhu jeung nu kenca kabeh di kepelkeun. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an pas wala haula nabuka wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahim. Kitu praktekna. Sakali deui tengetkeun teu kudu ditulis. Allahumma Allahumma lakal hamdu pekepelkeun dieuna. Begitu dikepelkeun kieu muridna, murid Kangjeng Nabi Khadir langsung nanya, coba pangbuktikeun Tuan Guru doa eta. Oh, hayang bukti. Dibuka kunyana bajuna nu ieu. Diasup ka dieu. Dileukeun ku maneh. Aya ke bulu kalik. Kebelkeun di jero ieu. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Buka wala haula wala quwata tu kasubkan gajar rasa ya wala haula wala quwata illa billahi lamun urang hayang naon di Gusti abdi mah hayang emas babari asubkan gajar. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Kaluarkeun wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tah masa kopea. Mas Jawa.
dibukti-buktikan ku Kanjeng Nabi Qadir mah sup ka dieu buka hayang naon sup ka dieu buka hayang naon doana ieu lantaran doa ieu teh akur jeung wa iyas wa iyam saskallahu biddurin Allahumma lakal hamdu gusti ka gusti sadaya puji wa minkal faraju sadayana nu gusti gabungah wa ilaikal mustaka bebejatengan ka gusti unggul teu pernah ka makhluk teu pernah ka jelema teu pernah ka sasaha ka gusti wabikal musta'an ka gusti wungkul tempat pepentaan menta tulung jeng sajabana abdi ma wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim akur jeng tadi betek nerok jasata wiridna ieu bada maghrib tilu kali doa nanu tadi Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin tancepkeun ke ka jero hate urang boga hajat boga naon baca ieu gusti abdi ge hamba gusti abdi teh hamba gusti nu dhaif abdi mah teu boga ilmu ka gusti teh wa ma utitu minal ilmi illa qalila turunan abdi majasaki gusti maha uninga pangkat abdi eueuhna naonan gusti boro-boro menurut gusti menurut manusia ge abdi mah ditoler-toler tapi kabutuh abdi seueur gusti lantaran abdi teh geus imah tangga moal menta ka salian gusti abdi moal menta ka makhluk moal menta ka jelema moal menta ka atasan abdi mah neuk ka gusti bae nyanggakeun sadaya-daya ka gusti adapun ke gusti merena nyanggakeun kumaha gusti bae meureun melalui maung, melalui orai, melalui ucing, melalui tangan-tangan manusia. Urusan kitu mah nyanggakeun ka Allah ngan abdi nyuhunkeunana teu ka sasangan ka Gusti Wungkul. Baca doana nu eta. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa anta bikal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Sekali deui wayahna bada maghrib wiridkeun ayat ieu tilu kali haju urang ngadoa nu tadi kukula henteu ditulis doana husnuzon geus barari sakabehan ternyata encan bisa insyaallah lamun memang encan barisa atuh ka kiai nu darareukeut bae di ditu men cekian udah deket sarua osok-osok namalah cekian lah itu meninggalkan itu mereka kiai jadi ijazahkan atuh minggu harap insya Allah doana etang ke dibaca nu tadi jang paranti diwiridkan abe tambah keyakinan tawakal ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan urang kabehat dibere bisa taat ka Gusti Allah, nurut ka Kanjeng Rasulullah, tawakal ka Gusti Allah, bisa cinta ka Gusti Allah, ibadah penuh keyakinan ka Gusti Allah sehingga ibadah urang diterima ku Gusti Allah, sehingga urang maut husnul khotimah, jaga di akhirat seluruh dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Dihijikeun jeung para ahli-ahli Allah, ahli tawakal, ahli yakin, ngahiji urang di surga Allah Subhanahu wa taala dibarokati ummil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا وصحاب سيدنا رسول الله أجمعين أمين يا الله يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه لا تجعله متشابها علينا فنتبع الهوى اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين صديقين وشهداء وصالحين وحسن أولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله.